Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram. Sayulahum al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala
ali sayyidina Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alami innaka hamidum majid Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barak ala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alami innaka hamidum majid Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alami innaka hamidum majid Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alami innaka hamidum majid la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu jainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin la ilaha illa anta subhanaka kuntu minaz zalimin fastajabna lahu jainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin la ilaha illa anta subhanaka kuntu minaz zalimin fastajabna lahu jainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin la ilaha
illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'mini. La ilaha illa anta subhanaka kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu jaina wa minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'mini. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'mini. La ilaha illa anta subhanaka kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu jainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajmain. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma ja'al salawatika wa barakatika ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatamin nabiyyin sayyidina wa maulana Muhammadin abdika wa rasulika imamil khair wa qaidil khair wa rasulir rahmah. Allahumma basul maqamal mahmud alladhi yadbituhu fihil awaluna wal akhirun birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzihul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tuzillu man tasha' biyadikal khair innaka 'ala kulli shay'in qadir. Tuwliju al-layla fi nahari wa tuwliju an-nahara fi layl wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha' bighairi hisab ya rahman ad-dunya wal akhirah. Arhamhum atu'minu maman tasha wa tamna'u maman tasha. Arhamna ya Allah, arhamna ya Allah, arhamna ya Allah rahmatan tumina biha rahmati mansuwa wa agnina bihalalika an harami. Allahumma alhimna ilman nabkahu biya wa mirata wa nawahyat warzukna fahman nabiyyin wa hibzal mursalin wa ilhabal malaikatil mukarrabin. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ul alim tub alayna innaka anta tawabur rahim. Salli wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal azharu an aqdahuma lazimun la jaizun. Utawi kaul azhar iku satuwane akade karone musabaqah wal munadalah lazimun iku akad lazim
Laja isun orang anak akad jais. Palaisa li ahadi mapasuhun maka orang anak iku tetap kadue salah sawijine akiden pasu utawi ambu bare akad. Wala tarkul amali qabla suru'in wa ba'dah lan ora ninggal migawe lan ora ninggal gagawean ing dalam sadurunge nandangi wa ba'dah lan ing dalam sausane suru. Wala ziyadata lan ora nana nambahi ku maujud wa naqsolan ora nana ngurangi ku maujud fihi ing dalam amal. Wala pimalin lan orang nana ing dalam marta wasartul musabakoti lan utawi syarat musabako ilmu maukibi iku uningane nggon ngandeg walgayati lan kawitan walgoyati lan kawitan star wa tasawihima fihima lan padane ilmu mauqifi kuningane nggon ngandeg setar wal goyati lan katop pinis wa tasawihima lan padane karone jaroyan fihima ing dalam karone mauqif lan goya wa ta'yinul farosaini lanang tukakanane jaran roro wa yata'ayyanani lanang tukakan lan tertentu ya farosain wa imkanu sabki kulli wahidin lan ngongangakan andimini saban-saban kang sawiji wal ilmu bil malil masruti lan uninga kalawan arta kang den sarataken kalawan arta kang den sarataken para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sameme urang ngalanjutkeun pengajian. Salama urang liburan teh. Dulur urang, tetangga urang, baraya urang loba anu geus ninggalkeun urang. Termasuk para guru-guru urang. Ari Haji Pendi mah ya bae Haji Pendi. Almarhum Kiai Hajidul Mukti, almarhum Hajidul Mukti bin Haja Sinta, almarhumah Ramda binti Haji Artawi Kampung Waru tadi Kampung Cayur, termasuk Kiai Haji Hawasi Sumur Bandung. Umar urang doakeun para almarhum almarhumah dihampura sakabeh dosa-dosana, dicangkeun di jero kuburanana, dilegakeun di jero kuburanana, ditendeun dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bibarakati umil Qur'an al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pengajian ibu mulai dibuka yeuna ulah ngomong ulah lobaan-lobaan. Ulah lobaan-lobaan tapi di jero rapat ye. Tapi alhamdulillah aya jarak. Aya jarak. Jarak yang napas. Ieu tetap urangnya jaga jarak, make masker.
pakai masker itu aturannya, tetap kurang penghargaan. Ini sebuah ngomong baik. Dei diantarana ngaji kajian teh kudu aya surat vaksin. Kartu vaksin. Jadi ya setelah dicek saurang-saurang haji pengen di doang nutup bugal. Jadi untuk memenuhi syarat orang alhamdulillah mudah-mudahan ku Gusti Allah dijaga diraksa tina berbagai penyakit-penyakit, mudah-mudahan diberi subur, diberi makmur, para nu dilaluhurna mudah-mudahan dipaparinan hidayah taufik ku Allah Subhanahu wa taala, sehingga nu diluhur diberi taufik hidayah ieu insyaallah ngamahmurkeun kana dihandap. Amin ya Allah ya Rabbal. Jadi patokana di mana nu dihandap makmur diluhur lalempeng. Alhamdulillah berarti keur lalempeng nu diluhur urang kuari makmur. Tinggal imajeng subur kan bisa kitu kiai. Aya raja baheula hobina ieu teh berburu. Kaleuweung naik kuda moal bisa aja pedi mah kudana eueuh. Naik bebe buduk paling. Terus bae kaleuweung galeuweung ngeuna teh naik kuda. Lantaran hobi luar biasa mimping ka tengah ponggawa-ponggawana ieu kataringgaleun. Jadi raja kata limbang di tengah leuweung. Raja artinya negeri sorangan mah kata limbang ieu. Terus beka beneran aya imah gugug di dinya teh. Geus bae nangiwan aya nini-nini jeung ieu teh parawan di dinya anakna. Tuh, mun haji pendi datang ka dinya, tuh nini-nini bagianna. Atuh kudu sakupu pirang kolot yang ngora ya bae. Tidinya teh minta izin, masya Allah dipersilakan, mangga mangga mangga. Terus betul nyahuman, etape raja itu. Entah tuh pajar biasa, teh pajar jalan biasa. Terus banyak teh ya sini ini luar biasa di mana ayat tamu di subuh, di mana ayat tamu di subuh. Kabeneran nyana ngeboga sapi perah hiji. Jang daharnya na, terus bekunya na sok di perah. Dia nonton tadi perah teh. Hei, di perah sapi di perah. Nawan. Ih, ayam itu sapi etana teh di perah. Ada cak ajaiban ni mah susunya di kuak-kuak atau lain. Nyana mah ingat tu lima bae. Hari sapi mah perah ulah di kuak-kuak ulah tapi teh ya dipake susugu sapopoe na kunyana menewa tamu dijual jang sapopoe kada tugas na anak na nu parawan teh anu tukang merah na tukang meres begitu teh deh tipeting diperos masya Allah eta teh muyah maeh datang ka ember kini cai susu na mahmur para si raja memperhatikan deh teh nyawan tuan rumah mahnya na raja ngan mulai tak otak ngeres raja teh aya weh iya di nagara ini boga sapi kos kita loba ternyata puara luar biasa susu lembun ku aing dipajeg puara ya cai susu teh ya ieu kan loba entah seberapa puluh entah seberapa ratus mungkin ribuan sanagarai lamun hiji sapi dipajeg ku dua ku sagelas bae heurana lamun aya sapi 1000 misalnya kan 1000 gelas ayalah boga pikiran gitu kakara kaharti korenganan ieu teh tina sapi bae lumayan luar biasa
kunaon isuk nanti ya begitu diperat eueuhan cayina eueuhan ku anak langsung be anak ngomong ka mana mak ternyata raja urang ku ari geus teu adil ba hatena belok mak kamari mah ieu teh ieu mamur ku ari mah eueuhan bebeca ka mana cak mana teh geus ka isukan mah ge mak anu meresna tapi mah deuk tawajuh lah ka Gusti Allah ngadoa. Barang penting nang mana ngadua Gusti pan lamun ieu raja di nagara ieu teh teu adil ieu pan ieu teh perekonomian macet ku Gusti ieu mah geus jadi hukum alam tapi lamun adil nu di luhur mah umur nu dihandap menta Gusti supaya dibentakeun dibere hidayah luar biasa tah pelebah subuh eta hidayah sinar hidayah asup ka hate raja cak kate raja teu jadilah geus antepeun mal mikiran susu mal makan susu tuh cak mana teh neng sok preti pret bari mah geus begitu dipreteset masyaallah banjir deui masyaallah dasar kaya urang Gusti nu agung tah iyalah jadi ternyata aya efek kan termasuk berlanjut di zaman ieu Umar bin Abdul Aziz saha nu teu nyaho raja khalifah paling adil anu luar biasa ieu kan di luhur leuweung di luhur gunung loba budak aman ngarangon teu nyaho khalifah pergantian khalifah tu budak leuweung di luhur geus moal nyaho politik di luhur gunung geus tiok tarurun ieu teh pergantian khalifah tilok aya nyaho pergantian presiden mun urang mah geus tilok nyaho di luhur Haji Pendi mah di mah geus tilok nyaho naon bae ka eta teh ya budak angon di leluhur begitu tarurun ka handap kuari saanya emang khalifahna kuara yang tapanggih jasa emang kunaon pasti adil jasa nu kuari mah kok bisa nyaho sebab di luhur gunung di mana khalifahna adil ieu teh ya serigala moal daekeun ngakan bekel. Serigala embungeun ngadaharga bekel, tapi lamun khalifahna di luhur teu adil, pasti serigala waduh makanan embewe. Itu bisa terjadi seperti itu. Mantakan alhamdulillahirabbil alamin geus urang ngadoa ka Allah, mudah-mudahan kabehan urang dibere hidayah. Ku Allah Subhanahu wa ta'ala urang kabian rakyat daek nurut ka Allah ka Kanjeng Rasul ka aturan-aturan anu diridoi ku Allah Subhanahu nu di luhur nagih mudah-mudahan dibere cahaya hidayah ku Allah sehingga urang dibere kamahmuran ku Allah Subhanahu wa ta'ala ta'iye Masya Allah mantakan jaga kurang tia agama urang jaga, iman urang jaga, terus kabeh keluarga urang jaga, jaga, jaga. Datang ka masalah urusan musabaqah, balap. Balap kuda. Balap onta. Balap ieu teh gajah. Nu mantak dimenangkeun ku agama. Balap kuda. Eta teh lantaran persiapan kajang perang. Nu mantak dimenangkeun ku agama balap onta ngatu onta lantaran gasang persiapan perang kitu mah ngadu kotok atuh udah dipake perang kumaha kotok kiai pan bejana ditu teh baheula teh Sultan Hasanuddin ngadu kotok ke jeung umum ya kan atuh teh malain deui caritana tilok aya lah perang siap naik kotok atuh paeh kotok diteh tah ieu teh ya, kanjang persiapan-persiapan perang datang ka dimenangkeun pacuan kuda datang ka dimenangkeun ieu teh ngadu onta balap gajah jeung sajaban berarti kan nuduhkeun ieu teh ya, kan kudu dijaga iman kudu dijaga agama bahkan andai kata umat Islam diserang deku agama naon teh
iya wajib angkat senjata seluruh umat Islam ngomongan apa ya hari kuari mah iya lah mendalam kondisi kan itu hanya kipaya mungkin mah padu ayam andai kata diserang itu buka senjata ngan ukur buka peso dan ngeritan bawang doang eh tapi pake senjata Haji Pendi kan buka pancing doang atau pake pancing di kupat kapit eh perkena nyana tuh ngajaga agama tiap loba sebenernya mah termasuk kurang iya ngajaga dina sholat iya pun bagian daripada penjagaan agar jelema anu sholat narajin rapi sarua jeng ngokohkan agama jelema anu henteu salat asal-asalan cakurang pondok mah beletang-beletong ternyata bahasa kolot beletang-beletong tayyatiya atuh sarua jeng ngarubuhkan agama ngalemahkan agama pengus mulai kan ulah nuduh ka batur urang tiap lemah agama ieu teh agama hancur agama luar biasa nyeun organisasi supaya bentengan kekuatan agama anu nyeun organisasi teh lok salat atuh nya anu ngarubuhkeun agama berarti hafizu ala shalawat hafizu ala shalawat jaga ala shalawati sholat anu lima waktu zohor, asar, maghrib, isya, subuh jaga cara ngajaga anak kumaha kiai apakah legen dibanyi tadi dibentangkan atau sama main gobak jangan ngajagaan sholat ya sholat zohor aya waktu nah asar aya waktu nah maghrib isya subuh masing-masing aya waktu nah jaga sholat dina waktu nah zohor dina waktu zohor asar dina waktu asar maghrib dina waktu maghrib itu adalah menjaga sholat maka lamun ayah jelema sholat tak di luar waktu keterjaga berarti sholatnya oh repes udang-udang jam 7 waduh kaberangan subuh SB salat seli pada subhi cak anak be bapak rajin jasa kuari mah salat duha na para panjang duha ku anak na barang diperhatikan kan duha aya punutan orenganan nyanggrai punut unggal poe tuh sa eta pan eta kan Ki Haji Gusti nang tetarasa kan kurang nuduh ka batur nu tukang mabok lemah agama nuduh kabatur tukang zina lemah agama ternyata orang sholat itu terjaga ia pun melemah agama hafizu ala sholawat jaga sholat tina naon penjagaan sholat sholat ya ayah syarat-syaratnya naon kiai syarat-syarat syarat sholat ya kan kudu boga wudu berarti kan kudu rapih wudhu nanti ya atau kudu belajar rukunan atau jelas lah lamun wudhu na terapi iya kan bagian daripada syarat sholat hei sana jan datang ke nong-nong tarang hibeng tarang hei sana jan datang ke jubah ngambai sana jan datang ke yete sorban ngambai nyana tanya oh karena rukun karena syarat sholat sholat tak atau sarwa jengte salat itu asuk karena hafizu ala sholawat ayo iya mantakan jelema teu ngaji deuk di mana bisa ngajaga geus mulai kan hafizu ala shalawat jaga berarti persyaratan salat wudhuna kudu rapi terus kudu katutupan aurat geus berarti lamun lalaki teh auratna teh lebah mana oh ma baina surrah wa rukbah antara dengkul antara bujal ka dengkul kulit dihandap biti handap bujal diluarin bedengkul etaklah keasupkan tanah aurat bagi lalaki ya ya ari dengkulna aurat lain lain bujalna aurat lain lain sebab ma baina surah warukba berarti tenanawan dengkul teka tutupan dia tenanawan kesalat bujal kadele tenanawan atau tenanawan
waduh kiai lamun bujal kadeleuan atuh pasti kulit nu dihandapkeun bujal samet mah pasti bakal kadeleuan. Lamun dengkul teka tutupan atau pasti kulit anu diluhureun dengkul teh pasti samet bakal kadeleuan. Moal sampurna lah nutupan aurat lamun dengkul kejeng bujal teh henteu katutupan. Oh, atuh wajib kuari berarti tutupan bujal wajib. Tutupan dengkul wajib. Cuman eta mah asupna kana mala yatimul wajib ila bihi bahwa wajibun eta mah asupna kana kaedah berarti. Geus wajibna katutupan aurat, wajibna katutupan dengkul kejeng bujal, ieu mah asup kana kaedah berarti. Asup kana mala yatimul wajib ila bihi bahwa wajib. Kudu ditutup berarti bujal jeung dengkul. Ya, kan ngaji mah geura. Itu kan tuh kiai dek tengaji tiyalah muncelama tengaji dek kumah coba sedangkan diperintah ku Allah hafizu ala sholawat jaga sholat inilah penjagaan sholat tiyah mengkokohkan agama kuarikan irung itu luar biasa. Masya Allah masjid dibangun pohara luar biasa sholat nanti luar Gusti nu agung di pondok dibangun tuh di pondok luar biasa tokohna Haji Supendi Aep di deuleuh tiluk aya salat mancing bae nu tah hafizu ala salawat jaga sia diawas persyaratan-persyaratan anal mazhab Syafi'i kudu nyang hareup ngiblat kana ainul kiblat. Berarti kan lamun henteu kana ainul kiblat teu sah, teu meunang asal ngulon bae. Oh, berarti kan kudu yakin. Ya, kudu yakin. Henteu kumaha yakinna jeung Ka'bahna di ditu di Mekah. Ari urangna dia di Indonesia. Oh, atuh berarti make alat zon. Teu naon make zon turun 25%. Eueuh masalah asal ulah datang kana sak teh mangmang ieu si asal lempeng akasa ngiblat asan teh asa ngiblat ngiblat meureun teu meunang tah kitu kan geus berarti zon teh kakuatan zon 75% ya jang make naon tah anu mantak nyen zon make kakuatan kompas ya kan engdeuk naon bae alat kompas naon make kakuatan eta teh aya ilmu-ilmu dina falakiyah dina berbagai set deh oh itu masalah pake tek asal ulah pokoknya mah asal ngulon deh kecuali urang nah iya taklid ka mazhab Hanabi ka mazhab Maliki tapi lamun nyekelan mazhab Syafi'i ya kudu jelas lah atau kudu ngaji berarti ya jang mengisi hafizu ala sholawat sholawat tuh ngeseurnya jaheunnya pan ieu urang di imah mah beu masyaallah geus asa pang beu aya jelema cium tangan teh sasalaman teh cium tangan ge marah saya teh nyaho meureun pan aing ustan ngaji henteu mondok henteu ngan maca di embah Google doang bisa saudara-saudara teh bete jaho kana naon nu sasalaman teh cium tangan marah teh nyaho si aing kiai iya sing hade awas hafizu ala sholawat hai jaga sholat anu lima waktu penjagaan tina naon eta teh dina sholat teh pan aya rukun-rukunna niat takbir ngadeg terus bae maca Fatihah asup kana rukun apa lain eta teh tuh tanya Haji Pendi Haji Pendi ya tapi itu rajin amat kuari kan kita rajin salat tiap ngus kemar kaya ini maka mama kaya sapi di kongkoyang ke berangkat ke masjid jepede ya itu dina sholat ayah maca Fatihah itu ayalah maca Fatihah itu dia wajib apa sunah sunah lah balangkan karan capondok kita pasti siap ya was geus berarti kan kudunya oh iya teh ye niat salat ya kasupkeun kana sunah apa wajib takbir sunah apa wajib di mantes takbir urang maca doa iftitah eta teh sunah apa lain terus be kabeh ieu dina jroning salat
ayah gerakan, gerakan mana nu wajib, gerakan mana nu sunah, gerakan bacaan, bacaan mana nu wajib, bacaan mana anu sunah. Kan orang kudu nyaho, moal bisa lah cicing bae di imamun tengah jero rukunan. Didorong anak orang ke sekolah Asad. SD. Eueuh pagawe, eueuh belajar rukunan di SD. Terus ditayakeun anak urang ka SMP. Eueuh belajar rukunan anak urang di SMP. Iya kan? Sementara anak urang teu didorong ka ka santri ka ustad, terus be SD, SMP, bahkan tuna SMA bobogohan, boro-boro gaji. Terus kuliah deuk bergelar apapun deuk SA anu sok dicolek teh. SH oke cap SH ndek lawan teh gelarna bodoh apa bodoh bae teh nyaho kana hukum agama ndek profesor profesor bae bodoh bae teh nyaho kana hukum agama ya kan. Nah etalah henteu hafizu ala shalawati, menjaga sholat rukun-rukun sholat. Geus ulah urang gengsian ngaji rukunan. Iyalah pengokoh agama anu sangat luar biasa. Masya Allah, urang obeh andakan rapi sholatna, rajin sholatna, berjamaah kabeh sholatna, gempur musuhnya, gempur sieun musuhnya. Iya kan anu nyieun henteu sieun teh ya, loba maloba umat Islam tapi tilok sarala tuh. Hafizu ala sholawat, Gusti sholli pardo juhri cakaji pendi. Alhamdulillah ulama yateye ngaji tileletik, jadi geus nyaho karena syarat sholat. Ngaji tileletik nyaho karena rukun sholat. Terus laju usaha wari karung keur rada bangkrut, lain efek tina lockdown corona, lain memeh corona geus bangkrut. Barang corona numsep lain bangkrut teh. Sali fardhu zuhri Allahu Akbar, sungut mah maca Allahu Akbar, hateh mah ngalaweun caga jipendi ieu karung kunaon eueuh nu meuli. Awak ku hapeuk-hapeuk teuing. Terus bes sepanjang salat teh ya, ieu eueuh inget be kana salat. Hafizu ala shalawat, jaga salat. Tina kahusuan salat. Bahkan Imam Ghazali mapan ieu teh nyarakeun andai kata ngalaweuh bisa teu sa. Beuh, asana lamun ieu make majab Imam Ghazali kabeh rengse kabeh asana. Ya Allah ya Rabb Gusti nagu. Ah ya jaya teh sebagian ulama geus kajen sepanjang salat asal aya be saeutik mah saeutik sanajan sadetik. Sanajan sadetik beres kene kan. Waduh kiai pun kula mah ieu dipraket-praketkeun eueuh baeja teh daek. Usu sanajan sadetik eueuh. Berarti kan teu bisa terjaga. Aya kene kaol naon? Asal syarat narapi, rukun narapi, sanajan malawe ieu geus bagian kana husu bae geus. Alhamdulillahirrabbil cak nu ngararaji alhamdulillah ge ulah dikira ieu ieu gaji syarat salat gaji rukun salat masyaallah bahara ieu teh tuh mandagana yeuh Fatihah rukun rukun berarti kan kudu rapi baca Fatihahna heuh belajar maca Fatihah berarti kan Gusti masyaallah tah geus anu jalur pipit nahen ku urang teh ieu jauhan hindari. Tingali di zaman Kangjeng Nabi Allah Lut alaihi salam. Anu diporak-porandakeun negeri Kangjeng Nabi Allah Lut Sadom. Dihancur dibunuh lantahkeun ku Allah Subhanahu wa taala mutafika. Opat kota besar anu diluluh lantahkeun di zaman Kangjeng Nabi Allah Lut. Kunaon? Karena dosa besar anu samemehna teu pernah terjadi kaum homoseksual. Kaum lesbian. L Hah? LBT nya nama. Jeung kunu kolot hese. Kurang disalahkeun.
Ya Allah ya Rob, padahal teu pernah dikenal baheula tiak lalaki beki ka lalaki awewe beki ka awewe teh teu pernah dikenal. Cuman di zaman Kangjeng Nabi Allah Lut ieu harita teh resep masyarakat teh hiburan. Hiburan di padang pasir. Bring ngalabring ke padang pasir nyanyi-nyanyian. Terus bi awewe nyanyi bari joget-joget etalah hiburan padang pasir pada saat itu. Karena rumpul sanggesna eta tia kumpul nyanyi-nyanyian di tengah-tengah terus mabok-mabokan. Terus be semakin ka ditu tia ngayakeun perlombaan-perlombaan, awalna tia ieu lomba manuk. Lomba manuk bermacam-macam jenis manuk. Sehingga begitu home lomba daripada manuk, si lalaki tia pohoan ka pamajikan. Pohoan, lamun enggeus kaedanan ka manuk mah atuh pohoan. Ka pamajikan teh ka mana? Selalu bawa omong deuk nyaran manuk eta teh. Atuh Pak, pan ieu teh encan baranja eta teh. Geus bawa omong, lalu bawa omong aing hayang beli manuk anu. Masya Allah ka manuk mah nyana kunyana disiap-siapkeun jang napakah pamajikan mah henteu. Atuh pan pase ya lajun. Geus sabodo tes be eta teh lamun geus kaedanan kana manuk poho eta ge dijabat Nabi Allah eut para roho be kana terus be loba manuk. Tidinya sanggeusna kitu kan moek meuting, moek meuting ka ditu nanti akan bikang teu kacekol. Henteu karopea. Terus be sababiahna tidinya. Sababiahna tina lomba manuk poho ka awewe, poho ka pamajikan sehingga terjadilah moek meuting si lalaki teh sanggeusna moek meuting kan tetep biologis bahaya. Tidinya lah dibere resep ka lalaki deui. Geus bae numpahkeun biologis teh ka babaturanna deui. Geus aing teu kudu balik siapa nonggeng. Bae. Atuh lajun akan cak pamajikanna teh di ditu jeuh. Kami ge hatepan ieu teh sarua deui kan eta teh aya kabutuh sedangkeun geus tilok di toel-toel ku salaki teh ayeuna nyana jeung nyana ka eta lah ngeutina. Awal munculna kaum homosek, kaum lesbi, LG, hei, non, tae terhadap di bandar tae, yang nama lebat tu LGBT, yang nama LBT, eta, para luar biasa terjadilah kampung tersebut dihancurkan ku Allah Subhanahu wa ta'ala na'udzubillah min zalik. Mantakan sebagian ulama tanda-tanda munculna kaum lesbi, munculna kaum ieu teh homosek ieu bisa katingali di mana semarak di masyarakat hobi lomba manuk. Geus kan kuarikan ieu kan kontes, kontes manuk murai, kontes manuk kacer, iya kan? Naon deui? Berbagai jenis manuk-manuk termasuk burung merpati. Eta ta burung merpati. Ia terjadilah kontes burung-burung. Nah, ia teh kan bagian daripada musabaqah. Kene kontes teh kumaha kiai? Kontes manuk murai, kontes manuk kacer. Balap manuk ieu teh japati, burung dara. Dibawa ka jauh dilepaskeun terus berpuluh-puluh hiber saha anu cepat datang ka kan menang kan aya ieu teh hadiah-hadiahna ieu teh hadiahna halal henteu akad eta teh tuh la tasihu henteu salah tasihul musabaqah ala tairin tadi dila tairin la tasihul musabaqah ala tairin tesa kontes manuk deuk jenis manuk naon be
manuk murai, manuk kacer, manuk anis. Tilok aya peking dikonteskeun. Hebat. Sebab peking. Aya ge baheula mah ngalapun tangalahan, ngalahan eta. Moal di mana ge kontes burung peking. Tetes kan ramai Semarang budongan hadiah macam-macam terus ndek kumaha bae bentuk hadiahna ndek perorangan misalnya aya hiji bos atau seorang pemimpin negara lurah misalnya bupati misalnya gubernur misalnya ieu teh adalah hadiah ti bupati anu nyadiakeun duit ka bupati kemudian saha anu menang diberelah hadiah eta kan ngaranna ti perorangan atau tina urunan daftar saurang nanti 50.000 dengan ayah anu daftar 100-an kan lumayan 50 kali 100 ya kan? Pada dia tetangga ini iya pinter kira ada lempeng etana. Ya kan tuh kemudian etatia lah dihadiahkan lah 2,5 juta karena nu 2,5 juta deh bagian panitia. Eta kan gitu, otomatis kan pikiran aing teh ye siap kontes dengan ngeluarkeun duit 50.000 kan nu mantak siap segala nanaon bayangan kan menang mun menang 2,5 juta atau sistem seperti itu. Oke, ayeuna deuk kumaha bae kontes menang misalnya halal henteu tah duitna di dieu lah la fasihul musabaqah ala tairin di mana akad musabaqah alat apa ayat yang akad kontes manuk untuk disahkan ke agama berarti akad natesa di mana akad natesa berarti duit tahar haram. Ya Allah ya Rabbi kumaha lamun balap tarung ye boleh ngeus kumah ngeus ngan lamun nanya ke Haji Pendi mah sah balap karung dengan syarat karungna meulina ka kula tapi lamun balik ka batur teu sah nyieun kitab sorangan nyana mah timbul pertanyaan di jol pendapat ulama nu kadua hai ulah dianggap ieu teh manuk teu mangfaat dalam urusan pertempuran dalam urusan peperangan dele zaman baheula eta tia manuk merpati ieu sangat dibutuhkeun jalsa dalam urusan perpolitikan dalam urusan pertempuran karena bisa mengirim suratan mantakan ayalah merpati pos dikirim ka anu terus be bahkan kan lain manuk merpati doang manuk-manuk biasa ge andai kata dididik andai kata dilatih itu kan bisa termasuk yang percintaan baheula mah pancen aya encan aya encan aya pos encan aya eta teh promo WA-an encan baheula mah pan eta teh ngagunakeun manuk set be ya Allah atau baheula zaman Kangjeng Nabi Allah Daud alaihi salam ketika mengirim surat ke raja Ratu Bilqis eta kan digerokeun ieu teh manuk hudud hudud bawa surat ka Ratu Bilqis berangkatkan hudud membawa surat untuk Ratu Bilqis didirakan didoktrin hayang selamat hayang terus negara boleh dipegang tapi dengan catatan memeluk agama Islam. Namun hayang bermasalah, silakan terus akidah eta cekel. Berarti bermasalah kejeng kaula. Masya Allah, kesangan Ratu Bilqis di suratan ku Kanjeng Nabi Daud ya ngageter kesangan anu sangat kuhara luar biasa. Coba jajal awewe di suratan ku Haji Pendik di soek-soek. Ciuman. Masya Allah kan eta ngaranna manfaat luar biasa maka muncullah kaul kedua di kalangan ulama bahwa boleh
kontes burung anu memang ieu burungna bisa dilatih cuman dengan catatan teu meunang make hadiah. Jadi berarti hanya sekedar hobi-hobi heulana. Hobi itu tiap make kawal kadua teu nanaon, nu penting ulah make hadiah. Andai kata make hadiah teu sah haram. Ari anu kaol, ari nu kaol pertama mah eta mah enggeus mah kontesna haram, hadiahna ge haram. Tapi kaol kedua mah kontesna mah teu anu bermasalahna hadiahna. Tuh. Ieu urang tinggalnya nahan teh oh iya teh ye endek make kaol nu mana urang teh asal ulah hadiah ya hadiah. Makanya pilok pilok darah itu hadiahnya tadi. Yai, ternyata lamun perang teh ya perang kan baheula mah tangan kosong, tangan kosong. Otomatis kan eta make cimande, make cimanu, make cikotok. Make cipondok pokoknya mah make cici we tangan kosong eta kan perang teh baheula mah make tumbak tumbak nangancelang atuh gelut berarti kan tangan kosong otomatis iya tia kumaha jang persiapan perang otomatis dilombakeun ngadu gulat gulat Haji Pendi masuk paring dibuka baju wah kecewa atau tinggal tulang doang ari gulat mah gulat teh atau kan seterak beneran seterak awak ngeresap geuleuna ieu mah begitu bajuna dibuka tulang eta penonton bubar kabeh ya Allah ya Rabbi kumaha ieu teh ieu lamun aya perlombaan gulat biasa make hadiah menang teu perlombaan gulat hadiahna halal atawa teu la tasihul munadola bi dorsoroin la tasihu henteu sah jang lomba gulat henteu sah lomba gelut gelut dek kumaha bae dek diperlombakeun separing jeung sajabana walaupun sementara heulanan tujuanna jang perang henteu meunang haram berarti haram separing make duit hadiah haram berarti waduh kiai kurang pati kaharti lamun memang ieu henteu dihalalkeun teu disahkeun henteu kaharti kumaha pan baheula baginda Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya pan dina hadisna hadis riwayat eta teh Imam Abu Daud hadis eta teh Imam Abu Daud eta teh pan Kangjeng Rasul pernah separing gelut geujeung kirukana separing Kangjeng Rasul tia ieu gelut bulat ke jeung kiru kanan nangtang harita tia ayo bubuka biasa Kangjeng Rasul bubuka baju rukanah tia jawara kakot pada saat itu wara wabeh datang ke gimbir sahabat-sahabat dia ula-ula jagoan aing eleh iya kan ayah gimbir tek be eta kan terus be dengan menggunakan hadiah embe rukana lamun sia menang tak embe lamun aing ieu teh lamun kaula nu menang cak Kangjeng berarti geus jadi rukana mah teu ngaluarkeun biaya jadi kan boleh hadiah teh aya perorangan mun sia menang tak ieu jang sia lamun sia eleh atuh geus berarti ya kan atawa tadi urunan nu itu sajuta, nu ieu sajuta. Lamun eleh ieu teh ieu itu berarti urang menang 2 juta. Lamun itu nu menang atuh berarti kan tadi itu 2 juta. Oke, tapi bagian cara-cara hadiah teh ge bakal diareuk. Ieu mah urang tunggal Kangjeng Rasul. Rukana. Ta, be.
lamun sia menang cokot be, lamun eleh geus berarti cak sakaol tetep ieu teh kangjeung ngaduarkeun embe rukana ngaduarkeun embe. Cak rukana iya, taura tah ngaluarkeun embe, kangjeung rasul ge ngaluarkeun embe. Lamun kangjeung nu menang berarti embe kabeh ku kangjeung rasul, rukana nu menang kabeh ka rukana. Ieu kan ditongkon ku sahabat. Der nut kangjeung rasul dibantingkeun ka rukana. Eleh berarti kan rukana teh sanggeusna eleh. Iya tia laju ku kangjeng sakabeh embe tia dibikin deh karukana tah jang maneh tah iya tek par eta karana menang merenang jadi lakukan ku kangjeng rasul. Oh singa diawas iyalah hadis ne perlu dikupas bahwa kangjeng rasul saat ngadu gelut ke jeng rukana untuk memperlihatkan kekuatan Islam karena rukana jawara kaot masih kapir kan heritanya ditantang ke kanjeng maka ditonton sebab nggeus nyaho bakal menang hidah dina kerteg hate rukana geus kanyahoan ke kanjeng mun aing eleh Muhammad aing deuk tunduk masuk Islam mantak ditantang ke kanjeng. Mantak kata begitu dibantingkan eleh langsung nyana syahada asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Salah satu bukti lah ongko eleh ongko mbe dibikin kabeh aku kangjeng rasul tah mangga rukana eta teh mantakan dalil anu eta teu bisa tetep dipake patokan sahna lomba gelut tuh ieu tetep diperbantahkan walaupun cakawal kedua mah jang separing lalaunan mah teu nanaon asal ulah nyen ribut asal ulah make hadiah cakawal kedua tetep nyekel kana hadis eta ieu jang separing mah salah kadar teu nanaon asal hiji ulah make duit nomor kedua ulah aya keributan tuh ya Allah ya Rabbi mantep berarti kuari geus urang nyaho lomba balap kuda disebut pacuan kuda musabaqah cak bahasa Arabna ieu dimenangkeun ku agama termasuk menggunakan hadiah hadiahna halal yai dina akad-akadan tia kan dina agama aya akad jaiz aya akad eta tia lazim atau wajib iya anu disebut akad jaiz tia setelah na urang ngayakin transaksian ka akad-akadan transaksi kedua belah pihak perjanjian teh kemudian dibatalkeun urang teu jadi lah eta teh lamun akad jaiz mah boleh tapi lamun akad lazim atawa akad wajib teu meunang di pertengahan ngayakeun ieu tia pembubaran contoh ya dina akad nyewa urang boga ruko torojol datang ieu teh ye ulah haji pen dina boga ruko jangan teu boga henteu boga jeung eh geus tah urang haji pen di boga ruko rada boga berarti walaupun eta ye urut materialna can kabayar kabeh torojol bakar datang ngaji ya iya rupa dek disewakan baraha duit cak aja pendek tia satahun iya tia 10 juta 10 juta ngan cak aja pendek iya mual disewakan satahun minimalnya 5 tahun abe pula boga duitnya gede berarti kan 25 juta ya kan 25 juta jadi ngeunaheun be eta teh akhirna teh obrol okeh lah setuju cak bakar siap ieu teh ruko disewa dengan jangka waktu 5 tahun make duit 25 juta
Handa tangan, beres, tek. Menang setahun, torojol ayah Umar nawar ruko etak ke Haji Pendi. Cak Umar teh ngaji, ikulah iya teh, geus kadieu kadieu teh geus cocok, jasa kukulah dibelilah harga 1 miliar. Atuh ngarenjak ganjul Haji Pendi. Iya kan? Sedangkan eta ruko teh paling mahal ge hargana 200 juta. Ieu mah Umar nawar 1 miliar. Waduh, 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 cak Haji Pendi teh ieu ngancul rada gede pingsan tarepae. Sakarang ada yang 1 miliar doang. Ta sedangkan pan eta teh ruko keur disewa ka Mang Bakar, lamun dijual ka Mang Umar atuh teu meunang lah sebab posisina ieu masih status kontrak yang bakar kudu nang ke geus beak. Ah, cak Haji Pendi teh kajentin aing mere kasih Bakar 50 juta dibatalkeun kontrak. Tar kadieu, hayang. Siapa ngontrak ieu ruko aing selama 5 tahun? 25 juta kan ieu kan kuaring geus 1 tahun. Iya, geus lah. Kula teu tulus dibatalkeun bae tak ku aing diganti 25 juta. Jadi sia teh pan untung ta, geus make 1 tahun. Ku aing dibatalkeun kontrak teh. Iya, sing ada awas. Kontrak pas itu sewa menyewa secara agama disebut akad lazim temenang membubarkan. Jadi tetap baik kudu ditunggu biang. Biang kontrak. Aduh, cak Umar tia Haji Pendi atau kudu nangguan itu maaf tetulus. Geus tetulus. Ya Allah, dek boga duit 1 miliar terjadi. Peta ngarana kontrak pas gitu teh akad lazim. Di mana terjadi akad, ia temenang ayah pemutusan di salah satu pihak. Kecuali akad na akad eta teh jaiz model mana model juala juala teh sayembara sayembara itu boleh cak jaya teh Bakar ya aing leungit motor terus lamun kapanggi ieu jangka saminggu ku sia Bakar sia ku aing deuk dibere hadiah 20 juta ari motorna bareng duit hargana paling ge 5 juta ji atuh sayembara ieu malama digerokeun di dinya teh sababaraha urang lain Haji Pendi doang teh aya limaan mah tetangga pokona mah saha nu bisa manggihkeun motor aing eta ku aing diberi hadiah 20 juta dalam semasa jalan jangka 1 minggu. Eta kan jualah kos kitu teh ieu. Engke mah motor habar duit ngan 5 juta harga nama. Kok bisa kitu? Geus sih mah ulah loba omong. Ieu motor aya sejarahan. Waduh. Sejarah ku mah baheula aing boga ka Bogoh terus eta diberi hadiah aing teh make motor eta. Terus memantakan aing lamun dalam motor eta ingat bisa kanyana. Wadah. Para luar biasa. Nang dua poe, nang dua poe dikumpul-kumpul. Woi. Aya nanti mah ji, teu jadi lah aing teu jadi. Kurang duit teu eueuh. Tah, eta teu naon geunan? Karena itu mah adalah akadna akad jaiz. Jadi aya akad jaiz, aya akad lazim. Nah, iya andai kata terjadi akad musabaqah. Mang Said siap mawa ol mawa kuda ieu teh ieu kuda kula sander. Blang buagah luar biasa. Mang Bakar mawa kuda luar biasa putih kuda. Haji Pendi mawa kuda budugan. Wah. Budug santri berarti. Geus ditentukeun berarti kan eta teh ieu kudana ieu kudana nu bak jaet ieu kudana nu Mang Bakar ieu kudana nu Haji Pendi engke bakalna memenuhi syarat atawa teu diharepkeun persyaratanna lamun dikira-kirakeun ieu mah kuda tia budugnya kuru dielehkeun teu meunang ilu asup ka gelanggang syaratna teh syaratna kudu memang aya kemungkinan tanding bebeneran
kunaan anu mantak teh dimenangkeun nu ieu mah kan kudu sander hebat luar biasa nu ieu mah kudu bagus ieu mah kudu torojol aja pendi tek be nyakuru nyabudug pan eta kan ngaribet-ribet lapangan iya ribet-ribet tempat pacuan mantakan teu dimenangkeun teh persyaratan diareup persyaratanna kudu memang kemungkinan ieu teh bisa menang nu ieu kemungkinan nu ieu teh seimbang lalu didaftarkeun daftar nanti ya iya kuda nah diteliti ngkep temenang hari ini didaftarkan kuda iya ane diturunkan ke gelanggang lain deh kuda ada temenang temenang diganti kuda jadi andai kata didaftarkan kuda belang iya kuki jayen iya anu deg ditandingkan tep begitu waktu nah si kuda iya kena corona batuk batuk tuh bisa kan ah cak jaya tia sedangkan kan iya kan iya setara tarung ganti jaya mah boga kuda lain hiji set itu temenang terus gitu teh temenang pemain diganti temenang kecuali diganti nanti pun harus didaftarkan deh nu encan didaftarkan atau bisa iya rapi luar biasa masya Allah nges kontrak oke iya teh iya nges memenuhi syarat dan sajabana kemudian jahit ngaluarkan duit 10 juta bakar ge ngaluarkan duit 10 juta umar ge ngaluarkan duit 10 juta kan hari jelema itu mau bala legar baraku aku damai tek be no mantak haji pendit diajakan yang nama mual bugalan duit yes. Tinggal waktu nah besok jam 8 siap kabeh ka gelanggang kunaon Mang Jaed ngundurkeun diri teu tulus ngabatalkeun akad menang atawa henteu eta teh ieu eta kaasupkeun kana akad jaiz apa kaasupkeun kana akad wajib kana jaiz lamun akad jaiz akad wajib temenang mengundurkan diri lamun geus mulai ieu teh pendaftaran mulai masuk ka gelanggang geus berarti andai kata mengundurkan diri ieu teh angus duit hadiahna teu bisa dicokot deui berarti kan tah andai kata ieu asupna kana akad jaiz boleh mengundurkan diri berarti engke menang geusan duit bisa dipulangkeun deui masya Allah mantakan di dia wal azhar anna akdahuma lazimun menurut kaul zahir bahwa akad musabakoh akad munabawah kasut karena akad lazim artinya ketika inggris kontrak bersiap terpisah salah satu pihak membatalkan akad tersebut jadi inggris kudu macu betetei eleh-eleh berang menang masya Allah bisa merenanan etatia dibatalkan kontrak laja isun iya termasuk lain akad lain akad jaiz iya tia kasut kena akad lazim masih panjang kena iya tia menceritakan karena iya enggak persyaratan nah asup pegelanggang iya tia pacuan kuda temenang sambarangan haji pendi memenuhi syarat atau wanita memenuhi nu pasti KBG pasti jawabannya teu mungkin memenuhi syarat wallahu alam bisawab أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يدعو إلى دار السلام والله أعلم بمراده والله لن أتوي الله يدعو إكو ngajak يا الله إلى دار السلام maring daerah kasalamatan ay salamati wahyal jannatulan utawiya dari salam iku sorga bidu'a ilal iman
kalawan ngajak ilal imani maring iman wa yahdi mayyasha'u ila siratim mustaqim wa yadilan awa hidayah ya Allah man ingong kang ngersakan ya Allah hidayah tahu ing oleh pituduh eman ila siratim mustaqimin maring dadalan kang ajak dinil islami nyatane agama Islam lilladzina ahsanur husna wa ziyada lilladzi iku tetep kadi wong akeh ahsanu kang gawe becik alladzina bil imani kalawan iman al husna utawi akibat kang bagus al jannatu nyatane sorga wa ziyadatun lan tambahi wa ziyadatun lan tambahan wa ziyadatun lan pangluhu ya utawi ziyadah anazru ilahi ta'ala wa ziyadatun lan tambahan guru ayahnu ngamana anak tambahan wa ziyadatun lan pangluhu ayahnu ngamana an pangluhu sarwa sarwa kene ala sabilin ijazah ya utawi ziyadah anazru ilahi ta'ala ikun ningali ilahi maring Allah ta'ala kama pi hadis muslimin kaya barang kang tetap ing dalam hadis muslim wala yurhaku wujuhahum qata'u wala yurhaku lan oranana nutupi yu wala wala yurhaku lan oranana yurhaku den tutupi yu bisa tegese den tutupi wala yurakulan oranana den tutupi uyu ya allajina yuksa tegese den tutupi wujuhum ingpirang wala yuraku lan oranana den tutupi yuksa tegese den tutupi ingpirang-pirang rarahine allajina kotarun opo pirang-pirang kokotor wala yurakulan oran nutupi yuksi tegese nutupi wujuhahum ing pirang-pirang rarahine allajina kotarun opo pirang-pirang kokotor siwadun tegese ireng wala dillah lan orana ina ka'abatun nyatane alum ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun ulaika utawi samudayani allajina ashabul jannati kukang duwe sorga hum iku utawi ya ulaiki haing dalam jannah waliduna iku kang langgeng kabe walladzina kasabu sayyati jazau sayyatin bimisliha lan wong ake atnala lilladzina asanu ya iku den atapkan ingatasi lapadilladzina asanu ay walilladzina tegesa iku tetap kade wong ake kang alakoni kang usaha kang asab allajina asayati sake amal ala amilu sirka tegesa ngamal allajina ing musri utawi wawales kaalanane bimisliha kalawan umpamane sayiah kalawan umpamane sayiah tina mubtada lilajina wa tarhaquhum zillah lanutupi ing allajina zillatun opo kainaan malahum minallahi min asim ma oranana ilahum iku tetep kadue allajina minallahi saking Allah min asimin utawi kang ngaraksa zaidatun yaiku min zaidah maniin boleh bacana maniun heuk kang nyegah annama usiyat wujuhum kitu'am minar layli muslima kaya-kaya angin pastine den angguan kaya den tutupi bisa tegese den angguan opo pirang-pirang bengete allajina ulah rarahi ka ahli neraka mah kitu'an ing pirang-pirang tugelan dipati to'i jamu kitotin wa iskaniha lan sukun to' aya jazaan tegese wawales minal laili muzliman nalika ang peteng ulaika ashabun narihum fiha khalidun utawi samudayane
alladzina iku ahli narakahum iku utawi ulai fiha ing dalam nar khaliduna iku kang langgeng kabeh. Khaliduna iku kang langgeng kabeh. Kamari urang geus ngajelaskeun tentang percontohan-percontohan alam nu aya di alam dunia. Percontohan jang golongan mukminin, percontohan jang golongan kafirin. Percontohan bagi golongan kafirin seperti menanam pohon di tanah anu subur, terus tangkalna bagus kunaon menjelang panen katebak kuwereng ku hama set menghilang kabeh, tinggal ngegel curuk boro-boro aya kauntungan modal ge eueuh geus bae harapa bae kabeh tinggal capekna. Itulah percontohan orang-orang kafir. Kuari hirup di alam dunia nyana ge orang kafir teh kan aya berderma, derma nyana ge sok aya mereka yatim, aya mereka miskin, aya saling silaturahmi antara dulurna. Itu kan secara zahiriah kebaikan. Tapi ketika pae alus teh modal is dead. Hey, kebaikan, segala bentuk kebaikan, segala bentuk derma itu laksana eta tia debu anu halus eueuh di leungit kami. Mesti rugi sangat luar biasa tinggal ngegel curug nyana tia naas ngenes kaduhung segede gunung. Buh, luar biasa datang kacocokan mentah hai di alam akhirat geus lain bagiana untuk menyesal lain waktu jang menyesal 1000 kali menyesal di alam akhirat gunaan bakalna kuari di alam dunia tempat menyesal. Masya Allah, menyesal hampura Gusti kula baheula kelok salat, hampura Gusti baheula kula teh tukang mawahan jablay mabok bae, menyesal kakarak manfaat luar biasa sagede kumaha bae dosa nu pernah kurang dilakukan dihampura ku Allah subhanahu wa ta'ala eueuhna naon. Masya Allah, mudah-mudahan urang dihampura dosa ku Allah. Keuntungan jelema anu iman ka Allah subhanahu wa ta'ala ulah pun loba mawa amaliyah sanajan nganukur mawa iman, iman atia nganukur sagede sireum atil letik jasa di kolbu aya iman, iman nganukur sagede zarah, zarah atia dimaknaan sireum atil atau sagede atom atau sagede binatang amuba penyawa amuba atau kutu makan letik luar biasa jarok sagede sieur sagede binatang amuba sagede atom letik kuletik letik nah iman menyangkut dina kalbu tetap yadhulul jannah asuk ka surga bakal. Masya Allah, kan luar biasa manfaat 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 amaliyah sekecil apapun dengan ayana iman kemanfaat kemanfaat amalia sebesar apapun lamun eueuh iman ieulah nu nyieun mahalna iman. Mantakan jagaan bentengan pageran iman di dieulah nasib bahagia jeung teu bahagiana jaga di alam akhirat tergantung kabawa jeung teuna iman.
mantak kukola tadi dijelaskan tentang hafizu ala sholawat, jaga sholat, karena iya sholat ya pahazuka, sholat bakal ngajaga awak urang di dunia wal akhirah, baik di alam dunia maupun di alam akhirat. Emang kumah urang menjelang sakaratul maut, iya bakal natorojol setan teh nyiliwuri ngarupa kolot urang, ngarupa emak urang, ngarupa bapak urang, setan. Ceng, emak panggis diheula pae, bapak diheula pae, aceng maka karak dekwari. Ternyata kan nu bener mah korenganan agama karesten, ceng. Didinya ngangguk, emak. Kalau gaya gitu dek milo, geus mumpung aceng hirup kene kakaresten di emak. Krelek nyana teh begitu heeh asup prestan krelek pae coplok ibah. Na'udzubillah min dzalik summa na'udzubillah min dzalik, ya Allah. Tapi coba lamun aya salat as-shalah tah azuka jol setan nyiliwuri ngarupa emak urang, ngarupa bapak urang, mece geus nu bener mah agama karestan, nu bener mah agama Hindu, jol salat urang ulah macam-macam dia setan dijejak wae. Eta teh langsung dijejak nancang luar biasa. Masya Allah, akarak nyau horenganan eta setan, salat urang didinya ngajaga geus terus Allah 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 Allah. Allah les maut mawa iman is Islam ta eta as-salat azuka. Gusti nu agung. Mudah-mudahan urang terjaga dina keimanan. Maut mawa iman Islam husnul khotimah. Allah subhanahu wa ta'ala nurunkeun para anbiya wal mursalin, sedereta nabi dimulai zaman kanjeng nabi Allah Adam alaihissalam, dilanjut ku putra kanjeng nabi Allah Sis alaihissalam, terus turun temurun sampai kanjeng nabi Allah Nuh alaihissalam. Didinya kepakuman anu sangat luar biasa karena banjir bandang anu pohara melanda dunia. Hanya tersisa 40 pasang awewe, 40 lalaki, 40 berarti 80 manusia cakawal muktaman, dengan dalil di bawah gunung, daripada di bawah gunung tempat menyandarna bahtera Nabi Nuh, Jun, di bawah itu ada perkampungan Samanin di wilayah Irak kuno. Maka disitulah menurut kaul muktamad gunung Jun nu dimaksud, karena di alam dunia gunung anu disebut Jun di ayat ini. Walaupun kuari timbul deui di Turki gunung Ararat, etaklah di sijalir tempat menyandarna daripada bahtera kanjeng Nabi Allah Nuh alaihi salam. Guys, orang itu perlu membahas itu. Ini jelas berarti kan manusia pada saat itu dengan ukur 40 lelaki, 40 awewe cakaol muktamad, sepi sepi mulai keributan tanah zaman hari tama bau yang tanah loh sanagara sanagara saurang-saurang lagi. Pak Hajat nus bebas kamu, Masya Allah. Termasuk Ka'bah Baitullah pun ikut hancur, sehingga terkuburlah. Terus kemudian berevolusi manusia, mimping nambah ngarebu deui, ngajuta deui salam dunia. Cuman kan ayah kan ieu Ka'bah Baitul muncul bayi mungil anu kelahiranana disambut gembira ku seluruh makhluk-makhluk, batu menyambut gembira, katangkalan menyambut gembira, kabeh manuk-manuk menyambut gembira, bayi mungil lahir di negeri Babilonia sama Irak kuno, ialah anu populer disebut Abul Anbiya kanjeng Nabi Allah Ibrahim alaihi kelahiran Nabi Allah Ibrahim alaihi salam sangat disambut
maka Nabi Ibrahim ialah Allah Subhanahu wa taala diperintah untuk kembali membangun syiar daripada Ka'bah Baitul dibantu oleh sang putra kanjeng Nabi Allah Ismail alaihi salam. Tina Nabi Allah Ibrahim ialah muncul anbiya wal mursalin, muncul nabi rasul nu di luar daripada keturunan Nabi Ibrahim. Wabe dijalurkan jeng Nabi Allah Ibrahim, maka bergelarlah Nabi Ibrahim Abul Anbiya, bapa para nabi-nabi. Coba pasca daripada Nabi Ibrahim di jalur Siti Sarah, lahirlah kanjeng Nabi Yetia Ishak alaihi salam, Ishak bin Ibrahim. Kemudian ti Nabi Allah Ishak lahirlah kanjeng Nabi Allah Yakub alaihi salam, Yakub bin Ishak. Ialah cikal bakal daripada bangsa-bangsa Yahudi. Ngomongkan Bani Israel, wahai keturunan Israel, Israel adalah kanjeng Nabi Allah Yakub alaihi salam. Jerejen, wahai keturunan Yakub bin Ishak bin Ibrahim alaihi salam. Tina 12 putra Yakub anu sangat luar biasa, lalaki kabe dimulai Yahuda, Lawe, Samun, terus muncul ke permukaan anu sangat luar biasa kanjeng Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Maka terus turun temurun muncul kanjeng Nabi Allah Musa, muncul kanjeng Nabi Yusa, muncul kanjeng Nabi Eyasa, terus sampai terakhir kanjeng Nabi Allah Isa alaihi salam anu lidah orang Nasrani nyebutkan Yesus. Itu kabeh adalah tina terah kanjeng Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Nabi Allah Ibrahim mempunyai istri anu kedua, Siti Hajar alaihi salam. Tina rahim Siti Hajar lahirlah kanjeng Nabi Allah Ismail alaihi salam. Ini berarti Ismail bin Ibrahim alaihi salam. Kurang lebih terpaut umur Nabi Ismail kejeng Nabi Allah Ishak alaihi salam, saudara sekandung, hanya beda ibu, berarti terpaut 20 tahun. Kalau pak Nabi Allah Ismail turun temurun tina Ismail alaihi salam, maka lahirlah junjungan alam nabi besar kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kanjeng Rasul jeng kanjeng Nabi Allah Isa lamun dijujut saudara, berarti yuk orang perhatikan sederetan Nabi Rasul anu tercatat gelaran 124 ribu nabi nu pangkat Rasul 313, wakila 314, wakila 315, anu termaktub dalam Al-Quranul Karim 25, nu bergelar Ulul Azmi 5, pimpinan terbesar dari seluruh anbiya wal mursalin di zaman kanjeng Nabi Allah Adam alaihi salam. Ia adalah afdolul mahlukat, afdolul maujudat, Nabi urang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia kabeh diperintahku Allah menyeru tentang jaga keimanan, karena dengan iman maaf engke di alam akhirat bakal cicing di perkampungan indah anu sangat luar biasa nugas disiapkan ku Allah, yakni surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Mantakan wallahu yad'u ila darissalam, Allah Subhanahu wa ta'ala mengajak ke umat manusia ila darissalam, pikeun menuju perkampungan keindahan, perkampungan anu sangat indah, kampung anu sangat luar biasa bagusna, yakni surga Allah Subhanahu. Mengajakna Allah
melalui lisan para nabi-nabi, para rasul, rasul. Wafatna rasul bakalna dilanjut ku para ulama-ulama. Maka yalah al-ulama warasatul anbiya, para ulama, para kiai, para ustaz, para santri meniru ke umat manusia supaya beriman ke Allah, supaya jaga keimanan, karena dengan iman bakal diberi keselamatan di alam akhir. Mantakan al-jannatu bidu'a ilal iman, dari salam adalah surga Allah subhanahu wa ta'ala. Bidu'a ilal iman, ia diseru, diajak supaya iman, syarat cicing dalam surga iman ke Allah subhanahu. Dimulai hirup burusut lahir, indung bapak orang tia iman, maka orok begitu lahir langsung jadi iman, yakni langsung beragama Islam turunan. Can bisa ngomong canaon padahal mah burusut lahir lantaran makna Islam, bapakna Islam, maka anakna ge agama Islam. Geus ketika maot atuh wajib kudu disalateun, wajib kudu dipandian, wajib kudu dibungkus, wajib kudu disalateun, wajib kudu dikubur di maqabiril muslimin. Burusut lahir orok mana agama Hindu, bapana ge Hindu atawa Buddha atawa Kristen, geus sanajan yuladu alal fitrah tabawa ku indung bapana, maka indung bapana kafir, anakna ge dihukuman kafir hukum dunia, maka berarti temenang disalatin haram. Sanajan orokene haram dikubur di maqabiril muslimin, sanajan orokene kumaha di alam akhiratna, geus ulah bakal ngomongkeun di alam akhirat. Dordar kiai geus sarua di dinya teh ieu ngahukuman orok kafir, geus heulanan teh ieu mah urang hukum dunia be heulanan, tabawa ku indung bapa, geus anak karestan orokene pae haram dikubur di maqabiril muslim. Tuh ieu orok tia mana Islam, bapana Islam, terus gede belajar ngaji gede terus be, malah jadi ustad, malah mah jadi kiai, ngan lantaran otak natia pinter jasanya natia tek be ka negara Israel, Amerika jeung sajabana, kunaon nyana katutup hidayah, ji horenganan nu bener mah Yahudi. Menjelang kerlek paeh kunaon nyana asup ka Yahudi atau asup ka Kristen, murtad berarti kan, na'udzubillah min dzalik. Tunu umrihi sepanjang hirupna nyana aya dina kaislaman, tapi hanya beberapa detik atau menit nyana mengkol kana kafir, eta bakalna min ahli nar abadal abidin, cicing di neraka. Na'udzubillah summa na'udzubillah min zalim. Aya deui anak eta teh jelema Hindu, Hindu bapana Hindu, mana Hindu atuh nyana nage jadi Hindu, terus bae gede nyana aya dina kahinduan bae kafir, berarti datang ka kolot geus bongkok umurna 99 tahun 9 bulan 9 poe 9 jam jadi tinggal sajam deh ka 100 tahun, berarti kan geus bongkok jas. Kunaon ngadenge suara azan, Allahu Akbar Allahu Akbar, ngalekat tai hatena geus nyana bongkok-bongkok ge bari mawa tungkat kuturuk datang ka imah tatanggana Ustaz Ibrahim. Pak Ustaz, saya mah mau masuk Islam. Diasupkeun Islam, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asup Islam, kunaon kakara asup Islam, laju balik titajong kae. Wa min ahlil jannah, bakal asup ka sorga sapanjang timulai nyana tia orok
datang ke umur 99 tahun aya dina kahinduan kunaon menjelang sakaratul maut memeluk Islam nyana aya dina kaimanan atuh geus lenggang kangkung ka surga. Masya Allah, tak iya mahalna hidayah ti Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yad'u ila darissalam. Takwa Allah subhanahu wa ta'ala eta tia anu boga iman ieu teh baik ti zaman Nabi Allah Adam, Nabi Allah ieu tia Idris, Nabi Nuh, abeh nu nyekel agama Allah itu adalah beragama Islam. Deuk naon bae ngaran-ngaranna Islam. Penganut Nabi Ibrahim alaihissalam atau Islam. Penganut Nabi Allah Musa Islam. Penganut Nabi Allah Isa alaihissalam ieu aslina Islam. Tidak dikenal Yahudi dan tidak dikenal Nasrani dalam agama anu waktu harita asli penganut Nabi Allah Isa alaihi salam. Masya Allah. Atau terus berarti kan ajaran nabi-nabi, rasul-rasul baraheula atau dilanjut ya anu kuari memeluk agama Islam, kurang mengikuti ajaran junjunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal beda ajaran Kanjeng Rasul jeung ajaran Kanjeng Nabi Isa. Moal beda ajaran Kanjeng Nabi Allah Isa jeung ajaran Kanjeng Nabi Allah Musa. Moal beda ajaran Kanjeng Nabi Musa jeung ajaran Kanjeng Nabi Allah Ibrahim sampai ka Kanjeng Nabi Allah Adam alaihi salam dalam urusan akidah, hanya beda dalam urusan furu'iyah syariah. Cara sholat, cara puasa, jeung sajabana itu puru. Adapun akidah sarua. Zaman Nabi Adam mangerankeun ka Allah Subhanahu, zaman Nabi Musa mangerankeun ka Allah Subhanahu, zaman Nabi Isa mangerankeun ka Allah Subhanahu, zaman urang kuari mangerankeun Allah Subhanahu wa ta'ala. Matakan wayahdi mayyasa ila siratin mustaqim. Diberikan sinar hidayah ku Allah. Mayyasa kagolongan anu dikehendaki ku Allah ila siratim mustaqim untuk memeluk ajaran agama Islam. Mahal berarti Islam ya. Teu bisa dibeli ku harta, teu bisa dibeli ku jabatan. Untung nu sangat parah. Lamun geus dicicingkeun di sorga berarti kan jadi nangke orang kaya bakalnya. Orang kaya di alam akhirat. Urang hirup di dunia 10 tahun, 20 tahun, 50 tahun, 60, 70, pangkul lagi kuari 100 tahun geus jarang aya. Anu maot misalna umur 40 tahun. Kemudian nyana masa balig umur 15 tahun. Berarti kan anu diterhitungkeun teh 15 tahun atau 40 tahun. Ngan ukur 25 kan modal 25 tahun hirup di alam dunia tapi di ditu engke di alam kubur dibere kasenangan. Andai kata kiamat 1000 tahun deui, andai kata 1000 tahun deui, berarti kan dengan modal 25 tahun nyana menang Naimul Qobri di alam kubur di alam barzah selama 1000 tahun. Mun 2000 tahun kene 2000 tahun. Kemudian kiamat, sanggeusna kiamat terus berangkat ka ditu ka sorga, geus eueuh ujungan tamat, abadal abidin wa daradahiri wa amadal amidin, hanya modal 25 tahun. Coba bayangkeun. Kuari kurang hitung deui. Lamun urang merugi tah hirup di alam dunia nu sakeudeung teh ya, sehingga terus nafsu kurang diumbar. Hae, sangsara ribuan tahun di alam kubur, sangsara teu aya ujungna di alam akhirat. Na'udzubillah min zalik. Renungkeun tentang itu. Mantakan deuk naon kudu kabita upakaya orang-orang kafir sabara tahun nya hirup di alam dunia. Iya kan? Tuh nu boga perusahaan-perusahaan luar biasa ngaplakna alam sutra nyahon teu bosna kuari geus di mana henteu. Tuh perusahaan pabrik anu baheula
itu ya diikat kunjungan luar biasa. Beukeur ramai na ibu tin datang ka dieu. Beuh ramai pan. Kuari teh kan geus eueuh tanu baheula teh eueuh. Kuari geus anak-anak naharakna sabaraha taun sih? Ya kan? Lah ulah jauh-jauh urang teh ieu saha nu henteu geus geger baheula teh beuh kuara lim sih. Yo, liam. Geus ka mana kuari lim sih liam? Ayo sanajan ngarajaan ieu teh ya ieu dina ekonomi tae eueuh nu kabawa kan antah kumaha kuari ayo kuari sarua ieu teh ieu raja-raja ekonomi nu aya di Indonesia anu teu boga iman ka Allah Subhanahu wa taala teu perlu urang tapita karena nyana mah tae miskin bakalna teu boga imah teu boga baju bisa dahar, nanaon berarti kan miskin. Hari wal mapae, masya Allah, Allah geus jadiakeun imah, geus jadiakeun baju, kadaharan, termasuk wedon-wedon nan cantik. Ayo, ana wedon yang demplon-demplon, orang kaya kan kita kan, mantakan, wahai umat Islam, tidak perlu kau menunduk di hadapan orang-orang kafir. Kudu tegar luar biasa al-Islam ya'lu walayu la'alai oh ngis parima sana jan tiga weka pabrik urang teh ngis ngarokok sepatu ditaikin ke luhur terus bari ngarokok diharapin bos pasti kan ditanya kan ke bos apa-apaan gua gini-gini juga calon orang kaya bos mah calon orang miskin ngis hari takiannya dipecatkan ya Allah ya Rabbi masya Allah untung luar biasa di sorga teh. Rugi amat jelema lamun henteu kabita indahna alam sorga sebab perkebunan sabaraha ieu teh juta mungkin ratus mungkin miliar aneka ragam pohon-pohon di surga beraneka ragam buah-buahan di alam surga beraneka ragam rasa di alam surga cai curcer nu di luhur kahandap nu dihandap ka luhur aya anu di gigi masya Allah fi jannati wa uyun eta ku Allah dijelaskan untuk orang yang takwa artinya jelema anu iman fi jannati wa uyun ya Allah eta tia engke bakalna urang kabehan mudah-mudahan amin. Antri berangkat menuju surga amin. Di bawah bendera para wali-wali Allah. Bendera junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geus ngabengbreng ngajejer malaikat-malaikat menyambut ahli surga sehingga kabeh dipersilahkan udhuluha bisalamin aminin. Masya Allah luar biasa no mantak ayah bahasa aminin mual kapanggi di alam sorga tia iya ayah rasa khawatir besi muriang besi ayah wabah corona besi ayah di lockdown tidak mengenal di lockdown ku Allah mah besi cak Allah tia wahai ahli surga satu bulan ini gak boleh ke pasar lockdown tidak akan ditemukan di surga ia adalah amin sangat sentosa luar biasa Gusti nu agung kuari mah di alam dunia aya kesenjangan ekonomi nu ieu mah beunghar, nu ieu mah sedang, nu ieu mah cicingna teu susah digubung. Otomatis kan aya kesenjangan ekonomi atawa dagang persaingan. Nu itu mah beuh antri luar biasa anu balalanja pelebah ka hiji pendi eueunung. Meuli. Geus kekerot bae. Tidinya tiapan ngalaweung hate teh ieu sial amat. Sial amat. Asa-asa naing ka dukun. Lain saeuti. Kunaon ta? Kalbu ieu rusak kalbu.
meren wajar kene ada di kalangan politikus, di kalangan pengusaha mah meren helanan iya mah ustad jeng ustad ustad nu iya kapake ku masyarakat rame nu ngararaji nage ustad nu iya mah ngan duaan doang nu ngaji ge geus bengi geus deureun sial amat. Iya, ustad datang ke rumah dukun ustad. Masya Allah, gil, hasad, dengki, bahaya luar biasa. Mual ayah ketenangan hirup, mual dibere kadamaian hirup, mual ancaman ti Allah Subhanahu Wa Taala. Awas, apakah di alam akhirat bakal ayah kesenjangan etete? Karena kan di surga pun yuh tempat kali para anbiya wal mursalin yuh tempat yuh teh para syuhada wa sholihin terus be engke aya lah tempat surga paling rendah RSS tapi kan atuh ulah dibayangkan RSS cara diurang di alam surga nupang susah-susahna ieu dibere bidadarina 70 di luar bonus masyaallah mana kuat itu di luar bonus, tetap bonus mah ya kan? Masya Allah, coba siaran yuk Haji Pendi di suruh kita di surga RSS encan kapangih kena baik Gusti nagu ternyata kesenjangan sosial di bere jembar mana no mantak ayah bahasa ila dari salam di ayah bahasa etatia ila dari salam karena jembar anu sangat ku Allah dicopot gil teh seluruh penyakit hati seluruh hasad kibir siria sumah wabe seluruh penyakit hati dicopot ku Allah Subhanahu Wa Taala iyalah anu sangat luar biasa wa nazza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana maka terjadilah persaudaraan anu indah luar biasa di surga tah anu mantak urang terus doa wa hasuna ulaika rafiqo wa hasuna ulaika rafiqo persaudaraan yang indah di alam surga ngiraan sangat luar biasa masyaallah ya yeah. Apakah ayah capek di alam dunia, di alam dunia hubungan jeung pamajikan sanajan aya nikmat tapi aya capek. Bener kan? Bener Allah mereka nikmatan, tapi capek aya kan? Ih, eta kok mau kos aja pendi kan? Ngalungsar. Sedangkan di alam surga tia disipatan ayah istilah iya tia 1000 tahun hubungan ngeceluk deh 1000 tahun jima jeung pamajika di surga ayo coba di alam dunia hey. Sajam Haji Pendi langsung diumumkan di masjid Hasbunallah jinalilahi Gusti gagah be eta Haji Pendi teh alhamdulillah kulama menjeng pamajikan teh kuat 2 jam pohara amat orang ngehirup kena 1 jam 40 menit aduh mulah dihitung kos gitu nama ayah capek moal eta engke di alam sorga ketika hubungan sampai 1000 tahun kos gitu ya Allah la yamassuhum fiha nasab mual ayah capek mual ayah terus mual elilis deg naon degi masya Allah nikmat sahanu tetabita Gusti nu agung masya Allah tah ini tapi kuncina iman Allah subhanahu wallahu yaku ila dari salam mengajak untuk manusia beriman untuk menuju ke perkampungan keabadian anu sangat indah surga Allah Subhanahu wa taala
ieu kakarak geh fasilitas ti Allah, makanan berjuta jenis makanan, beraneka ragam makanan, seluruh nukwari ku Allah dihidangkan makanan sealam dunia, di alam akhirat di sorga pasti diayangkan. Seluruh buah-buahan nuku Allah disadiakeun salam dunia, di alam sorga pasti kapanggih. Moal aya hiji benda nukuari di alam dunia aya, di alam sorga eueuh moal kabeh diayakeun. Sanggeusna diayakeun nukuari dipasilitasi di alam dunia, di alam sorga pun Allah menciptakan makanan, buah-buahan jeung sajabana yang tidak pernah kita temukan kuari di alam dunia. Masya Allah, bari jeng rasana. Sanajan urang wau, iya mah rambutan. Sanajan urang wau, iya mah durian. Sanajan urang wau, iya mah salak. Tapi dirasakan kurang, lain salak nu alam di alam dunia, lain rambutan nu aya di alam dunia, lain durian nu aya di alam dunia. Seperti kumaha sifatana ku Allah geus dijelaskan melalui lisan junjulan. Eta tia geus mala ainun ro'at wala uzunun sami'at wala qalba basarin geus teu bisa katotor ku hayalan saha nu teu kabita. Ya Allah, anu mantak tadi geus teu bisa katotor ku hayalan geus tak bisa hubungan jeung pamajikan 1000 tahun biasa-biasa we Gusti nu agung. Masya Allah, atuh pancena kiai kan aya eta teh sa minggu sakali saukul jannah ka pasar sorga, sa minggu sakali atuh eta panu ngeceluk bae 1000 tahun beureudan tuh ka pasar pasar. Ulah ngomongkeun di alam akhirat, kuari di alam dunia wali Allah, wali Allah. Aya jelema nu boga pamajikan anak opat, ya kan? Hubungan teh saopat-opat na padahal beda-beda negara. Bisa di alam dunia. Yo. Henteu kudu jauh-jauh geulana. Henteu jauh-jauh. Hadratus Syekh Habib Lutfi ieu teh diajak ngobrol bae ku kiai. Kiai eta suuzon ka eta Hadratus Syekh. Sebab ngobrol teh panahan mimpi jarang kapangih salat. Jarang. Teh nyana dur zuhur, diuk bekus, nyana salat Habib Lutfi diuk teh. Ji, cenah wali teu salat. Bingung kan? Dur asar kitu kene teh be dina hiji waktu suzan geus teh salatna kita di jero kamar ku Habib Lutfi, di jero kamar aya Habib Lutfi. Ayo berkitu kaluar aya kene iman anu bener. Tah ieu mah nyaritakeun ulah aneh samet metacan. Jadi aktivitas itu normal. Ka pasar ngobrol jeung babaturan, ngobrol jeung babatura, biasa ngarumpi jeung sajabana, di kamar mah ngageceluk bae. Iya itu sorga mesti tak kabar khayalan, masih punya tambahan keindahan luar biasa. Iyalah ku Allah subhanahu wa ta'ala lillazina ahsanul husna wa ziyada, apa bonus-bonus engke di alam sorga sakitu geus luar biasa. Nah atuh engke jan beres waktu nang geus tarik bea kurang lanjut bakal aya bonus nu sangat luar biasa. Masya Allah, padahal kurang kumaha iya teh. Oh ya, orang ieu teh ya, tas kitab ieu tetap orang ngaji katilu asal dibaca lugo bae. Tabarukan. Kita mah di bawah tante. Ulah waka bubar urang maca kitab anu katilu. La wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma ja'a fil Madinah. Babu ma babu minhun. Utawi ikilah ikiku sawiji bab ala tetap ing dalam martelakeun kital wa fi ma ja'a fil Basrah. Lan ing dalam baranggang tumaka yama ing dalam tanah Basrah wa Baghdad dalam tanah Baghdad. Wal iskan wa iskandariah lan tanah iskandariah Mesir wa maja'a fi padisam lan barangkang tu makayama ale tetap ing dalam kaunggulan negeri Syam wa annahu maqalul malahib lan utalam insatuhone Syam iku unggon tetepe pirang-pirang peperangan
aya mustaqarruha wa mawdhuha, tegese nggon tetepe malahim wa mawdhuha lan panggonane malahim. Rawa Abu Daud atau Yalisi ngariwayatkeun sapa Imam Daud atau Yalisi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala ing satune rasulikum ucap ya rasul latan zulunna ta'ifata ta'ifatum min ummati yakfi bakal manggon temenan sapa papantan saking umat isun ardon ing bumi yuqalu lahu al basra kang den aranan kadue ardon ing negeri Basra wa yaksuru fiha adaduhu lan akeh ing dalam Basra ardon ardon opo pirang-pirang bing bilanganane ta'ifa summa taji'u banu konturo maka kari-kari tu maka sapa banu konturo aragul wujuh kang lebar atau amba pirang-pirang rarayune sigorul uyun kang cilik pirang-pirang netrane hatta yanzulu malamala tumurun ya balamala tumurun ya banu konturo atau manggon ila jasrin lahum maring pengawan lahum kadue lahum kadue lahum kadue mana lahum kadue eta teya ardon lahum kadue ardon atawa kana yetia Basra yukalu lahu dajla kang den aranan kadue jasrun kadue jasrun lahum kadue jasrun opo sungai dajla payaf tarikul muslimuna salas payaf tarikuna belana iya teha bencana anu sangat luar biasa melanda dunia anu menyesakkan umat Islam anu sangat pohara luar biasa ketika hancurna Islam hancurna peradaban Islam di tangan penjajah kaum Mongolia atau kaum Tartar seluruh ieu teh negeri-negeri Islam anu geus dibangun peradaban ieu musnah hancur di tangan bangsa Tartar termasuk ieu teh peradaban terbesar pusat peradaban di Baghdad di Irak hancurna jutaan umat Islam terbunuh diporak-porandakeunana karya-karya Islam kitab-kitab buku-buku anu sangat luar biasa dibeuleum diasupkeun ka sungai sehingga musnah kerajaan-kerajaan terikis ieu ketika masukna raja eta teh bangsa Mongol anu dikomandai ku Jenghis Khan Jenghis Khan terus Jenghis Khan teh ketika paeh diteruskeun ku anakna eta teh kulagukan kulagukan paeh dilanjutkeun deui eta teh ku eta teh OGD Khan perjalanan make Khan Khan iya kan tah ieu kan pohara luar biasa Jenghis Khan Jenghis Khan eta teh bin Yusage lahir 12 abad Masehi 1155 jadi abad ke-11 atau abad ke-12 menjelang abad ke-12 di Hijriah abad ke-6 berarti di tahun ke-600 Hijriah di saat puncak gemilangna Islam di seluruh negeri-negeri pada saat itu di saat gemilangna Islam engke ieu teh ya encan masuk karena tahun 800 Hijriah ketika Al-Fatih mentaklukkan kembali wilayah-wilayah seluruh ieu teh negeri-negeri ieu samemeh yang terjadi hancurna kota Baghdad khilafah Abbasiyah anu sangat luar biasa tah ieu teh ya terjadi ketika Jenghis Khan bangsa Mongol atau sok disebut bangsa Tartar lamun ngomongkeun Tartar ieu teh ya setiap Tartar pasti Mongol tidak setiap Mongol pasti Tartar tah
Ieu teh berbagai gahiji kadinya teh. Teh ngajadikeun kekuatan besar anu sangat parah sehingga porak-poranda Islam, porak-poranda peradaban Islam jeung sajabana ieu bencana besar seperti ieu geus aya encan. Kangjeng Rasul memprediksi baheulana. Teh ieu deuk dijelaskeun dalam bab ieu Kangjeng Rasul telah memberikan sinyal tentang ayana bahaya besar ketika terjadi ieulah serangan-serangan musuh. Ya Allah, mantak di dia babun minu fi ma jaa fil Basrah wa Baghdad. Sesuatu nu pernah terjadi di kota besar Basrah, kota besar Baghdad. Padahal jengiskan sameme langsung ke jantung kota Basrah, jantung kota Baghdad. Ieu dikikis seluruh kota-kota muslim. Termasuk ieu tia Iskandaria, termasuk eta tia Samarkand, Bukhara, terus dikikis seluruh kerajaan-kerajaan Islam di semenanjung eta tia Asia sampai ka ditu. Masya Allah, kan ieu kan para ternyata baginda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah memberikan sinyal bakal ayana bencana besar itu. Gusti nabi termasuk majaa fi tadi Syam, negeri Syam. Syam teh Palestina nu kuari Israel, Syam teh Yordania, Syam teh negara Muammar Kadafi. Euy, naon? Tuh. Hese nu kolot teh nyaho. Ih, malah be. Nyana mah negara Muammar Kadafi. Gelam kalau nak gelam doang loba teye masuk wilayah Syam iya pusat nama adalah Palestina. Ngus menomongkan santai Yordania terus pusat nama Palestina. Nabi-nabi rasul-rasul tadinya karena itu adalah kiblat kedua umat Islam sanggesna Ka'bah Baitul 500 tahun renovasi setelah direnovasi Ka'bah Baitullah diperintah ku Allah Kanjeng Nabi Adam kakarak dibangun Baitul Muqaddas. Geus berarti kan kiblat kedua. Di ditulah kumpul anbiya wal mursalin. Maka punya keistimewaan negeri Syam. Kulantaran istimewa pasti dirongrong ku jelema. Kos awewe bae nu geulis mah direbutkeun. Lalaki nu kasep diperebutkeun coba Haji Pendi sanu ngarebutkeun atuh negeri pun sarua lantaran bagus diperebutkeun maka wa annahu maqalul malahim eta tia bakal tempat ajang keributan, ajang pertempuran, ajang peperangan sepanjang sejarah. Ulah aneh itu Kangjeng geus ngomongkeun Syam adalah negeri ajang pertempuran. Mantakan geus barometer ieu teh negara aman jeung henteu panas jeung henteu na di deuleu be pusatna pusat memanas bakal memanas ka mana pusatna tuh cicing tiis atuh tiis teh wari Taliban geus bangkit negeri Taliban. Negara Taliban berarti kan geus mulai tanya panas kan. Coba ge tanya ke Haji Pendi panas henteu. Tanah panas kan, nggak dari panah panas, ulah diteruskan kurang. Wallahu a'lam bishawab. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma hadina siratal mustaqim. Allahumma hadina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyi wasiddiqin wasuhada'i wasalihin. Wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin. Alhamdulillahirabbil alamin.